yang mau uting hidung kau uting naun? Cik yang uting naun ya? Oh, konsentrat kan? Wah bener, eh. Wah yo, wah yo lintuh na yo, mantap wah, eh. Yo mah. Ya mah, sabarai 100 juta ya hijinan lu ya. Wah, meradang tuh. Hiji 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 10, 11, 11, berarti 22 tuh ya, ya. Berarti 22, mah 2 miliar, 2 miliar setengah tahun ya. Tak ya. Hiji 2, 3, 4, 5, genap 7, 8, 8, 10, 11 Nugol dia wungkul. Wah, 11 ya, ya sebalik cekan teh. Buati, oi, wah, yol. Tak hari ya, maki ya, bulu nalus. Aja sayang diman, oh, gus diman ya, ya. Ya mah keriting, oi. Berarti itu geus di wadahan, tak geus di wadahan ke? Tetes sebuan ke 14 hari diangkat. Sia mah euy. Benar juga buuk aing euy, teu jauh. Tuh. Mirip kubunya. Oh, oh mirip. Jadi mun 50 kilo mah. Mana taina geus ka dekon? Ya, proses ya. Heeh, tah eta proses ieu tah. Ayeuna tah. Dina prosesna ari ngawadahan mah gampang. Ngawadahan mah ngon ngolahna ieu. Dina cara ngolah. Cara ngolahna yuk, ada ngawadahan mah gampang. Oh. Oh. Dina cara ngolahna yuk, tak akan ada wadah yang terakun. Ini seberapa poe prosesnya? Seberapa poe nak itu? Yang berke, cok. Jadi ini di wadah itu teh kumaha seberapa poe prosesnya kumaha? Kedi nges di wadahan, kedi di obatan tetes tebu. Tutupan 14 poe karek diangkat. Tak, urang mah teu apa tetes tebu teh nu kumaha? Tetes tebu teh nu kumaha? Hah? Di kandang ya, Pak. Ye. Tetes tebu nah. Iya mah kan tes aya nu jantan, Pak. Tetes tebu. Kan pasti teh bade praktek. Tah, praktek kudu apa? Katanya harus iya. Tetes tebu na. Tah, iya mah bener ya. Si Mimi tinggal wadahan, apa yang kadiakan ya nya? Tidak dipersiapkan. Jadi apa angkena ya? Tim ini tinggal wadahan apa yang kali ya? Ini mah terkena pakai tes tebu. Ente. Ente. Langsung waktu itu nyata kue di dia, iya nak. Biang nak. Itu sekali ya. Anu, kang gue tes tebu mah. Tuh, tengki. Ini yang ngajak iya, ayo naonan. Kasih tau. Ayo magot. Kasih tau Pak Arvin. Sebut biang teh naon. Lu ngertiin. Sok mengerti ya? Sok biang teh naon. Nah, ayah iya anaknya, ayah magotan. Ayah tuh nana magot alus. Lampun diri tuh mah bilatung, bilatung hampas ya teh. Diri tuh mah persis. Tak, nah, geus ngawadahan eta teh tuli kumaha ya siap. Ayah biang teh yang nyong kumaha biang. Ayah di urang mah apalah biang keladi, tadi mah biang alus. Biang kerusuhan, biang kerok. Oh, biang keladi kita. Nah. Anu biang teh naon? Tah eta nu hideungkeun naon euy tina naon? Iya, di nu compoh.
Ciki sapi. Oh, ciki sapi ya teh kabeh. Murni ciki sapi. Ciki sapi. Nah, apa? Tangke ciki sapi dia diasupkeun di ka dieu. Ieu encan make naon-naon ciki sapi? Henteu, tos aya bakterian. Dipake naon? Tos aya bakterian di nu taneuh. Taneuh naon? Di nu taneuh tangke ngadamel ke taneuhna nu kumaha. Nya taneuhna biasana taneuh kebon. Tah, ngartin teh ieu? Taneuh ngarti. Taneuh kebon. Ya. Si ngarti ieu otak. Jadi ieu teh ciki. Ciki. Make hayang hideung kieu kunaan pang bisa hideung kieu. Ya ge ge hideung geus kieu terus jadi mah tos asakna geus kieu. Ieu henteu bau. Tah make naon pang teu bau. Kan bakteri tadi teh ya anu di nu taneuh. Oh, anu di nu taneuh geus kadieukeun diproses ditu. Taneuhna mulai taneuh kieu. Taneuh di kebon ke. Dan seneng bakterina taneuh ke. Nya. Heeh. Kan berarti urang kudu bener-bener cikih teh diamankeun. Amun taneuh sawah. Karena sawah mah teu biasa. Eta bisa diangkat teh posisina masangna di dieu eta teh. Teh teh bau. Teh bau. Teh bau nya. Teh ieu ku bapa pastikeun ka ditu diproses supaya kayak itu jadi teu bau. Tah ayeuna kieu nya. Lamun pinuh itu tai sadreum nya. Ieuna sakumaha? Tah ieuna 2 liter. Wah, 2 liter ieuna dikocek di kieu. Henteu kudu di luhur ge kayak turun. Oh, heeh. Saya cekap. Cekap. Urang berarti sadrem gitu teh ciki nak 2 ml. 2 ml. Nah, cina biang lah, melian biang lah. Karena caranya biang. Eta anu tadi anu tadi. Dino ieu lah sok eta kadinyakeun heula. Kadinyakeun kanu kanu tadi kanu tadi. Kanu tong tadi. Tadi anu tadi. Bakteri teh apa? Bakteri na. Dino taneuh. Bakteri teh dino taneuh. Taneuh teh kebon tuh model di dinding sisian sisi awi. Jadi handapeun awi nya aya taneuh, cenah keruk masukeun ka dinya. Tadi ieu asupkeun. Asupkeun. Cek. Tina sak drum kieu teh 2 ml taneuhna. Oh 2 kilo, oh di kilo. Oh berarti di kilo 2 kilo. Kapal juga. Kesan akibat diantep. Cul emang poe-poe untuk perhatikan. Wo, iya saya dengar teh wo. Bukan, emang poe-poe. Tuh, diantep. Cari sekali, cari. Aswin, oke lamun itu ngas kosong, temenang ngeletakkan di situ. Ngan iya, perhitungan urang mah iya. Iya plastiknya diangkatan. Iya teh, kasebutna bisa disebut ceroboh iya, di ngagoler kitenya. Iya. Jadi itu tertib, sampai gitu. Kurang tertib. Lantaran iya kasih udah manfaatna. Mantepan. Itu kan cuek. Cuek. Itu gak boleh. Seolah-olah jika nu teu butuh, iya. Nang nang tutupna wo ditutupan deui wo. Ya tutup lagi mah waras bentar ya bingkang ya. Ya bingkang ieu. Mau asup ditutupan ge. Cukup lah tinggal wo ieu mah. Duh. Lamun ditutupan teh duh posisina teu waras. Duh. Kan tutupna teh aya. Tah tutupna kali ke. Tuh. Nah. Kan. Nah. Nutup iya. Aya kuncina. Oh, aya kuncina tuh. Oh, balata sih Pak Aswin ini salah satu kelemahan Pak Aswin yang harus dibenahi ini. Kurang tertib. Ah, oh, tuh. Itu. Kurang tertib. Jadi lamun pinuh tai teh proses. Tiga ujung tuh. Buana plastik kertas tuh. Tai non cai cai kiin atuh 2 ml sapi nu ieu. Cuma tadi kan 2 kilo taneuhna taneuh nu tina hanapeun bakteri. Anu bakteri teh eta 2 kilo di kilo sagala eta ge meureun. Jadi saenggeus eta ngan ieu kamari aya informasi encan nepi ka dinya. Encan nepi ka Yakult. Go, saya arek ke Jakarta acara keneh. Kuwo dilanjutkan melatih 3 hari pasti sudah bisa pandai. Dan jangan lupa tadi itu kumaha keong racun. Jangan obat rapet. Obat rapet lain. Sawi ya sak kumaha sak. Benar. Ada rasan uji bapak ka putri dalam. Mohon. Di sapa putra juga sapa. Termasuk Andi, subscribe Andi. Mohon. Walaupun setiap. Mohon.
Ayeuna putra bapana bade nikah. Mohon. Kiraha tanggal hiji? Hiji Juli. Mohon sedan. Iya, anu. Iya nak. Teu mohon. Abdi teh. Ieu teh panggulemna. Mohon. Alhamdulillah. Tapi hiji Juli ya, di mana alamatna teh? Jati 7 Rentang, Mbak. Jati 7 Rentang atas nami saha nu nikahna? Risma Maisaro. Risma Maisaro sareng Rispi. Rispi. Janten Rispi pamegat. Mohon. Risma putra bapa nu istri. Mohon. Janten kaping hiji Juli. Kaping hiji Juli. Tabu sabaraha akadna? Tabu 10. Tabu 10 enjing. Kaping hiji Juli mudah-mudahan ya Pak nya. Abdi biasa ka ditu. Mudah-mudahan abdi nu. Ke dijadwalkeun. Sok lebetkeun ka Yono. Kaping hiji Juli di Desa Jati 7. Jati 7. Kabupaten mana teh? Kabupaten Majalengka. Oh, ya kan? Majalengka. Desa Jati 7 Kabupaten Majalengka. Oh, ieu teh namina musik naon? Belentu. Musik belentu. Kapungku bapa nu di ka ieu teh ngagale gitar bambu bener. Oh, mohon anu bapa. Sanes. Jadi Bambu Merdeka. Oh, nya. Komunitas. Mangga itu komunitas bapak. Jadi bapak teh gaduh komunitas para pengrajin bambu. Alhamdulillah. Di Antawisna ngadamel gitar. Tampungkur gitarna digaleuh ku abdi nuju basa ka Jati 7. Ayeuna ngulem nadar dinu hate upami putrana putrina nikah bade ngulem abdi. Mangga abdi ge jadi saksi nikahna. Ya. Alhamdulillah. Wilujeng berkah. Sehat. Tos kaputrana perjuangan Ramana tos dugi tu di ka nyak celak cisoca. Ya. Nuhun. Ingat Pak Haji. Bapaknya. Alhamdulillah. Nuhun ya Pak ya. Pasing sehat. Ayo, nuhun. Bapak sing sehat ya. Sok mangga insyaallah hadir. Tentu tasawi ya. Nuhun panggalemna. Ku. Kieu Pak Ku nya. Kawinkeun wo. Tanggal 1 Juli di Jati 7. Aina kieu yo. Da erek beuteung cing ka Jakarta nya. Lila. Balik peuting. Tah urang minta waktu 10 menit yeuh. Karunya budak yeuh. Dibawa ku urang hayang ngobrol di sakeudeung. Ngobrol kan katulungan di dieu heula yeuh. Apan balik deui ka dieu? Balik budak sakanya di dieu. Oh, di dieu we di dieu. Naon? Ieu telat yeuh. Karunya budak teh mun bisa diperjuangkeun. Naon? Sok ceh ngomong. Naon? Karunya sok. Kunaon? Sok di dieu sok. Sok kunaon? Sok. Hayang nyao yeuh diperjuangkeun pedah kolot. Heuh kunaon? Opat balik. Naon ieu teh? Pun juga di pamaneng kene hayana teh. Heeh, terus can diurus-urus abi atos diurus. Peteran. Geus 100 tahun ieu dia mana? Umurna geus sabaraha ayeuna? 100 tahun. Teu meunang pensiunan peteran. Teu acan. Heu artina teu meunang. Oh, nya ke urang uruskeun kitu pan lila kudu diuruskeun. Oh, tah berarti gambaranna kudu kumaha? Gambaranna engke didatangan ka min apa istilah nama teh naon cacat peteran. Nah terus pendaftaran anak teh can dibuka. Oh gitu. Tapi anu abi anu aya dina lebet. Iya hoy pertarosan teh han peteran teh undang-undangna teh aya. Tapi undang-undang tiasa lemah ku aturan tutup buka. Nya ke urang tanyakeun ka ditu kan ku abdi tanyakeun. Ke urang tanyakeun urang telepon. Ka kepalana. Nah, jadi itu. Jadi ieu aya gambarannya. Nya ke ku di WA-keun ngaranna. Pengalamanana, foto-foto perjuanganana. Oke. Iya, siap kalau gitu mah. Siap. Nah, berarti ujang mah bisa baliknya ayeuna. Balik. Tenang. Tah, geus tah kitu. Ke WA ku mah ka dieu. Engke ku kuwu urang tepikeun. Tos noe. Nya. Tah cekene nya, naon noe? Kakakna, fotona, pengalamana, sagolno. Ieu keun ke kaweakeun gitu. Juang perjuangkeun ku ieu. Beda, emang kan cik ya. Kira-kira emang ya.
ya. Bisa pulang ke empat, tapi itu kan sepatu seperti iya, itu mah biang mah, kalian dia. Ayo paralon kandap kita bijil cai orang sebaik sedih. Yuk kudu jelas. Lantaran encan lebih kaya kul, aing curiga nanti ya. Encan lebih kaya kul. Aduh aing, ya aja ke Jakarta ya acara naon. Untung tengajak aing, lamun ngajak aing nggak sepuyang dewa ya hulu. Aing juga nanti hanya aduh untung aing. Aing lamun ngajak ke Jakarta. Ini. Nah, iya ngintong nak didesain pake paralon. Wah. Nah, iya paralon tak tengah hiji. Ya. Nah, kan tadi pas di pasien bakteri masuk. Iya paralon hiji tak ke tengah. Oke, dihandap. Nah, ayat teh gitu tah. Posisi nah, tangkinya ditongolkan dia. Tak biasa nama menang opat poe teh keluar cai kawas dia ya. Sok, awas bapak nak. Nah, iya tangkin ngocor. Biar tiap isuk. Pagi-pagi gitu, sekitar jam sabaraha? Jam sabaraan mun pagi-pagi. Nya teu masalah jam nama, pokoknya mah isuk we jadi sapoe sakali erek sore-sore kan naon tadi kocorkeun kieu kan CF ya. Misalkan CF tutup ya, terus CF tutup set. Tah isukan isuk teh terus aya deui. Buka deui. Selama 14 hari. Itu jeung kitu. Berarti setelah 14 hari mah eta. Tah engke anu tadi jadi biang teh kawas kieu. Nah, hasilnya teh ieu gitu. Tah tadi kan biangna masihan 2 liter kan ieu. Tangke di dieu bisa 1 ember. Nah, jadi nambah seueur kan. Terus jeung kitu nah ieu bisa disemprotkeun oge kana pare. Hasil tina ieu teh kandunganna naon? Seueurna nitrogen. Nitrogen teh sakeur pertumbuhan kana batang, kana akar, kana daun gitu. Nah, ke orang ningali ka ditu. Nah, hasilna kana pare. Ayo orang ka ditu. Siap. Tanya anu ieu ngocor ieu. Kan sama 14 hari eta kan jadi bisa menampung 1 ember-nya. Eta biang eta. Biang eta nu eta teh langsung dibuat deui kanu kanu tong baru biasa di sapingan baru. Tadi henteu kanu tong ditampung penampungan. Aya khusus tadi diambil penampungan gitu. Tadi kanu baru deui bisa. Gitu kan kanu baru deui. Tangke berarti kan urang anu tadina 2 liter bisa 1 ember. Eta kan teu bakunya 1 ember teh minimal 1 ember kadang lebih. Kumaha kotorana kan aya base, aya nu garing, tapi saember teh biasana minimal saember. Maksimal gitu. 14 hari. Nya 14 hari teh. Da ka ditu na mah misalkan awalna kenging 2 liter. Tah ke ngirangan 1 liter setengah, terus ngirangan tah tos terakhir eta tos teayaan. Kitu. Biasana tah tos teu bau. Tos mateng. Upami tos daya cai. Tos daya caian. Dia tos mateng 14 hari mah biasana. Prosesnya tak harus dari anggonya, tak harus dari mana. Gemuk katanya. Gemuk. Jantan gemuk. Paham tak kadinya? Insya Allah. Kata lu biang atang ke? Ayo. Biang atang ke bisa disemprotkan kena tanaman entah. Kena tanaman. Lewat daun. Ada dikucur. Pami papa nanam sayuran dikucur biasa. Biasa dikucur. Itu konsentrasinya 10 mili per liter atau napi 100 mili per 10 liter gitu. Tadi kan percobaan tai sapi langsung ke tong tadi di dina itu ina arko. Ya. Ini kan dicampur biang. Nah, di biang. Tempat tadi ditutup sama 14 hari. 14 hari. Udah, tadi 14 hari itu kan ambil lagi itunya biangnya.
Nah, ngambil biang itu biasanya terus ditutup tadinya, dimasihan biang baru. Nah, selama 4 hari itu terus ayaan. Nah, kan itu tiap hari. Tiap hari. Ngambilnya tiap hari. Ayo we terus tiap hari gitu. Tangke terus ditampung biasa di kanggo biang baru. Gitu. Ayo ayeuna ka kandang domba. Ayo. Perkawis tai ciki sapi nya tadi pang nanti bau ngangotarina tanah nu kumaha. Nah, eta mah di kebon. Ya aya ke bari ningali lah. Oh, siap. Tanahna anu henteu kena pestisida tanah baru gitu. Kan ke eta mah di kebon aya ningali. Ayeuna mah urang ka kandang sapi, kandang kepala we. Nah, iya tanah nu bagus. Tah biasana handapeun rukun awi. Nah, ieu teh di lingkungan ieu anu encan kasemprot ku obat, misalkan obat jukut nya atawa napi obat racun. Nah, tanah ieu kunaon bisa bagus karena pasti ieu ngandung bakteri. Seueur. Da ieu ge tos lapuk tuh, cepet memperlapukna. Nah, kurang diambil ieu lamun. Nya ieu tos janten pupuk tuh lapuk janten humus. Nah ieu berarti kandungan bakterina seueur. Nah ku urang ieu dianggo bibit. Bibit nu tadi campuran, jadi biang. Heeh, janten biang. Itu nah tanen model kieu tuh. Ibade nyandak mangga ya bade nyandak aya wadahnya. Paham lah insyaallah dugi ka dieu. Oh, ada dina rupana gitu. Nah, ieu tanpa bagus. Bagus nya mada. Tanah humus, oke, jelasnya. Tuh, ieu tanah aja nya. Tah, ieu tanahna geus kitu. Bakterina biasana ieu 1 cm kubik terdiri 10 miliar bakteri. Di kilo jadi 2 kilo. Jadi 2 kilo satong gitu. Saker bahan. Bahan awalnya, bahan awal, ieu bahan awal ye da di ditu geus seueur meureun model kieu mah nya tanahna. Gitu. Nah, syukur-syukur anu tos lami pisan. Jadi si dina leuweung misalkan aya rungkun awi kieu tos lami dikeruk lah yeuna ye dibersihan. Ambil tanah nak itu ya. Oke, siap. Siap. Ayo tinggal ke kandang domba. Jadi bubar kan ya? Oke nih. Jadi kan tanahnya gembur kieu, ya bae kan hampir kompos. Nyaah daripada di piceunan, ya. Teh domba di piceunan, teh sapi di piceunan. Ini cenah ka sawah mah leuhung manfaat. Tah kan kieu, Pak. Lamun langsung cenah naon? Ulah, ulah panas. Kan kieu jadi balak pisan. Itu ku hareupna mah. Cenah bareureuh. Jadi balak. Tah engke supaya tong balak bisa. Tah kumaha engke? Tuh resepna eta teh.